akan nyemarakan di alam dunia anisa nyata-nyata anak. Dengan kesalahan kami, ampura ikan dunia. Sanyata-nyata anak gelar ke alam dunia. Aing saksina, aing anakna, bapana. Bapana jeung indungna eta indung aing. Masuk bakal ke nomor Pak. Antara lain waktu lain maksudna ieu mun dina diterangkeun sanyata-nyata anak kumaha perjalanan hidup ayeuna kitu. Mun teu disarita mah urang moal nyapanya. Ih, terus terang bae tuh.